Wis. Ladala. Rawana. Wih. Kumawani kumalancang sirawani temurunana ing gunung sondara-sondari tanpa diundang, tanpa dikongkon, sengaja siratu mekanan ing tempat keramaian. Anak perlu apa? Lan anak kepentingan apa? Rek abdi ka dieu, rek dipur jeung bujang sundak rek ka dieu. Sombong eh. Ngadurakeun bisa sundak. Ih. Abdi rawana urang Sunda atuh ieu. Ah iya tah. Nah, ieu sira temurunan ing Gunung Sondara-sondari sengajane arep kanapa? Lan tujuannya apa? Arep ngibur deng bujang sunat, sok atuh dicokot deng bujang sunat teh dinaikkeun ku rahuana. Dicokot tak tuang. Ye, ari cokot ku Sundane dicukut. Ai dicukut. Iya. Asik. Aye, demi drop. Thank you.
Aduh.